down. Kegel. Bismillahirrahmanirrahim. Tahwilul qiblati. Perubahan arah kiblat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lagam saya ya sebenarnya. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Enggak ganggu konsentrasi. Wala in ataital ladzina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhuhum bi ba'd bitabi'in qiblata ba'd ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Teman kami tos ninggal bolak-balikna rarai anjeun ka langit. Ya kami baris yang hareupkeun anjeun kana kiblat anu ku anjeun dipikarido. Maka sang hareupkeun wajah anjeun ka arah Masjidil Haram. Jeung ka mana wae anjeun aya, jeung di mana wae anjeun aya, maka prak sang hareupkeun wajah-wajah aranjeun ka arah Masjidil Haram. Yang saya saestuna jalmi-jalmi anu dipaparin kitab yakin maranehna teh nyaho saestuna hal eta teh hak di pangeran maranehna. Sareng Allah teh henteu lalai. Dina payuna haye teh. Ngeunaan sanesekara anu ku maranehna diamalkeun. Jeung lamun anjeun ngadatangkeun ka jalma anu dipaparin kitab tiap-tiap ayat maranehna teh moal rek nuturkeun kiblat anjeun. Oke anjeun moal nuturkeun kiblat maranehna. Oke sebagian maranehna teu nuturkeun kana kiblat sebagian anu sejena. Jeung upama anjeun nuturkeun hawa nafsu maranehna disanggeus hal anu datang ka anjeun tina ilmu saestuna anjeun teh atuh yakin kasub jalma anu zarolim. Jalma-jalma anu ku kami geus dipaparin kitab maranehna teh wawuh ka anjeuna sakumaha maranehna wawuh ka budak maranehna ka anak-anak maranehna. Jeung saestuna sagolongan ti antara maranehna teh yakin nyarumputkeun hak sedengkeun maranehna teh nyarahun. Ari hak teh ti pangeran anjeun maka poma anjeun ulah jadi jalma anu ragu. Al-qira'atu ya'maluna quri'a awalan bita'i 'alal khitabi wa hiya qira'atu bani amirin wa hamzatun wa hamzata wal kisa'i kisa'i thaniyan bil ya'i wa hiya qira'atul baqi wa yakunul muradu ahlul kitabi wa yakunul muradu ahlal kitabi ya'maluna dibaca nu kahiji kuta jadi ta'maluna nunjukeun kana dhamir khitab jeung eta teh bacaan Ibnu Amir Hamzah sareng Al-Kisai
Anu kedua dibaca ku iya nyata ya maluna jeng eta teh bacaan ulama qiraah anu sanesna jeng maksud tujuanna teh nyata ahli kitab al i'rabu qad litahqiqi fi ra'yis suyuti wa qala az-zamakhsyari zamakhsyariyu bimana rubbama wa hiya litakthiri huna wa ma'nahu kathratur ru'yati fa hiya mithlu rubbama ta'ti lil kathiri wal qalili mithlu rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin ay kathiran qad nunjukkan makna tahqiq berdasarkan nurutkan pandangan As-Suyuti sedangkan saur Az-Zamakhsyari mah maknana teh rubbama nyaeta nunjukkeun loba dina ieu mah jeung maknana teh kasrotur ru'yati loba ningali maka qad didinya teh saperti rubbama anu datang bisa wae nunjukkeun makna anu loba atawa makna anu saeutik sapertos rubbama bisa wae loba jalma-jalma anu kalapir teh mikah hayang lamun mah kayan maranehna teh ari Islam hayang maraneh muslim kayan maraneh teh muslim ai tah rubama dina ayat nu nembe teh hartosna katsiran wa narahuna bi makna al madi zukiro zakaro ba'dun nuhati anna qad taqall qad tuqallibul mudari'i ma mudari'a madian oh qad itu jadi failna mislu ma huna wa mislu qad ya'lamu ma antum alaihi wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruk qad ya'lamu allahul mu'awwiqin wal ma'na qad alimna ay ra'ayna jeng orang mendakan dina ayat ehwan naro jeung kalimat naro dina ayat ieu teh maknana madi sebagian ahli nahu nyebatkeun saestuna qad teh ngarobah fi'il mudhari jadi fi'il madi sapertos ayat-ayat anu ieu ayat qad ya'lamu ma antum alaihi teman mantana tos uninga anu ku anjeun dipilampah walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruk jeung yakin satemena kami geus nyaho saestuna anjeun teh geus sempit teda anjeun. Qad ya'lamullahu al-mu'awwiqin. Teman Allah tos uninga al-mu'awwiqin. Al-mu'awwiqin teh anu ngarusak, anu ngahalang-halang. Jalma anu ngahalang-halang. Nah, wal ma'na qad alimna jeung makna qad alimna teh wal ma'na qad alimna au ra'ayna. Jeng maknana teh geus ka nyahoan kurang atawa geus kapanggih. Janten qote pamingin harepan pieun mati eta maknana litahqiq anu dihatoskeun sungguh kaditna janten tauhid. Tapi pamingin harepan fiil mudore berarti maknana litaklil. Sakapendak abdi litaklil anu dihatuskeun kadang-kadang qad doroba Muhammadun Ahmada atau qad doroba Zaidun Umaro sah. Tah ku sabab qad nyingharepan fiil madi maknana jadi sungguh-sungguh gitu. Benten fiilna nu kahiji mah fiil madi nu kadua mah fiil mudore nalika
kod, aduh izin ayah guru nahu pentingnya. Nalika kod bilih bilih lepat nalika kod nying harap fiil madi hartos nate litahqiq. Janten sungguh-sungguh bener-bener temen Umar teh geus nenggeul Zaid. Tapi nalika robah fiilna tina fiil madi janten fiil mudore ieu teh kod teh janten litaklil. Kemidina jamiu durus litaklil anu hartosna kadang-kadang. Kod yadribu Umaru Zaidan. Kadang-kadang si Umar teh nenggeul Zaid, berarti henteu teu sering, teu unggal-unggal. Tapi dina nu nembe katambihang teh maknana rubah berarti li taksir oge masuk kitu. Li taksir ge angger diartikeun kadang-kadang, cuma intervalna rada sering kitu, rada sering. Lamun li taklil mah berarti langka ieu mah sering, tapi angger dina terem kadang-kadang kitu. Kadang-kadang keneh, tapi ieu mah litaksir mah rada kerep gitu nenggeulan teh. Tah saur Azamah Sari angger tidak keluar dari kaedah bahasa nu ieu. Angger we kod nying hareupan fiil mudore mah maknana kadang-kadang, cuma dina ayat ieu mah kadang-kadang na litaksir, kadang-kadang na rada remen gusti, rada remen kami ninggali anjeun menengadahkan wajahnya secara bulak-balik ka langit gitu. Cuma angger konsekuensi nasok sanajan litaksir, tapi mas nu tadi teh masih di lingkup kuterem ruba kadang-kadang, berarti kadang oge kapeng teh gusti teninggali dina momen Rasul ninggali ka langit gitu. Sok sanajan Umar kapeung mah rada remen nenggeulan Zaid, ayah henteu nenggeulna gitu. Tah ieu ge litaksir ge. Sok sanajan kapeungna rada remen angger konsekuensina nu tadi, kapeung mah Allah teninggali pas Rasul menghadapkan wajahnya ka langit gitu. Caur Jamah Sari mah kitu litaksir angger teu kaidah. Tapi jadi minang Rasul kuna. Minang set. Tadi dieu mah maknana anu payusna mah kumargi Allah innallaha alimum bima ta'malun innallaha pokona mah Allah basirun khabirun maha waspada maha ningali sa daun anu murag dina tangkalna wae gusti mah dugi ka apalna kitu. Berarti tidak ada yang luput tina pengawasan anjeunna kitu. Kodi dieu payusna diterjemahkeun litahqiq sungguh-sungguh. Sok sanajan memang kadituna janten kadituna fiil mudore anu kuduna artina teh kadang-kadang kitu. Gramatika mah caranya pilih katambian ti guru nahu itu anu dina al mufassal mah abdi mah cekap baiklah ruba naon sih dina hadis teh ruba mubalagin awamin samin samin. Kalau lobaan berarti aya nu henteu kitu bentuknya angga aya konsekuensi nanti berarti kod naro lamun kalau lobaan berarti aya hiji momen Allah teu ninggali Rasul menengadah ke langit gitu. Kudu rada apik di kena YouTube kan ya.
Aja saya sih gimak. Terus nu. Walain lamul qasami falanuwalliyannaka alfa'u lisababiyatin ma qablaha filladhi ba'daha fawalli alfa'u litafri'i walain lamnateh lamul qasam falanuwalliyannak fa'nateh lisababiyah nunjukkan sebab hal anu samemehna dina hal anu saatosna. Li sabab ieu teh. Sabab. Sabab rasul manangada. Oh iya, sabab anu manangada. Kami malikeun kiblatna. Berarti fa'na dipindahkeunna kiblat. Dipindahkan ke kiblat teh sabab rasul sering menengadah ke langit. Berarti irodah gusti kuma henteu kumaha teh eta ajebak ya tentang kodo kodarma irodah urang teh cenah ciptaan Allah oge lieut. Fawali fa'na teh lit tafri. Tafri teh rafa'ir tafri. Yang mencabang-cabang. Oh. Farmun. Mencabang. Bercabang. Menunjukkan cabang. Jadi berarti fawali di dia mencabang nama tina falan walian naka gitu. Falan walian naka teh kan tangtos rasul taat karena parentah gusti gitu. Maksudnya teh kudu disebutkan fawali wajhakan tapi disebutkan di nyabang tina kecap falan walian naka. Tapi secara makna Pak Tafri memang ayah sih secara makna ayah. Al-haqqu min rabbika mabda'un ma mubtada'un wa khabaruhu mahdhufun wa taqdiruhu al-haqqu min rabbika yutsla 'alaika au yuha ilaika au ka'inun wa imma khabaru mubtada'in muqaddarin wa taqdiruhu hadzal haqqu min rabbika lafaz al haqqu min rabbika ta marfu biasa wae jantan mubtada khabarna ta mahzuf yang takdirna ta perkiraanna ta nyata al haqq haq ieu teh min rabbika ti pangeran anjeun yutsla 'alaika aw yuha ilaika anu dibacakeun ka anjeun atanapi diwahyukeun ka anjeun au kainin atau semisalna au kainun atau au kainun al haqqu min rabbika kainun gitu. Terjadi ya bener lurus al haqqu min rabbika kainun hak di pangeran anjeun teh leres terjadi wa imma oge tiasa janten khobar mubtada muqaddar jeung mubtada muqaddarna teh hadza al haqqu min rabbika ieu teh hak ti pangeran anjeun. Al balagatu fawalli wajhaka atlaqal wajha utliqal wajhu wa urida bihi azzatu min qabilil majazil mursali min babi itlaqil juz'i wa iradatil kulli dina lafaz fawalli wajhaka disebut sebagai wajahna tapi nu di pihar atau napi nu dituju teh dimaksud, nu dimaksud teh zat sakabehna iya teh tina bagian majaz mursal albat bab disebutkan sebagian dimaksud sadayana pak sebenarnya pak
Tafriyah teh fa fasohah teh. Fasohah. Fasih. Fasohah teh. Ari kitu mah gitu. Contohnya di dieu teh al-kalamu ismun wa fi'lun wa harfun. Fal ismu kada gitu. Tafa didinya teh. Anggap nu tadi teh maknana nyabangkeun gitu. Tadi ya nya. Tambihan. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum hiya ablaghu min al-jumlati as-sabiqati li annaha jumlatun ismiyatun wa li ta'kidina fiha bil ba'i. Jumlah wa ma anta bitabi'in qiblatahum ieu teh leuwih ngeuna tibatan jumlah anu saatos saacana ku sabab jumlah ieu mah jumlah ismiyah jeung pikeun nguatan panapianna teh ku ba anu dina bitabiin. Ba eta kan ba jaidah gitu. Nilaina dina ilmu balaghah eta teh kanggo naukitkeun sok sanajan dina arti secara lafadzna mah teu mangaruhan. Wama anta bitabiin kiblatahum teh sama jeung wama anta tabian kiblatahum gitu. Mak dirinya kan laisa anjeun teu diartikeun dengan atau naon gitu. Tapi teu diartikeun ba dirinya kumargi ba na ba jaidah. Tapi ba jaidah eta dina ilmu balaghah mah litaukidil khobari salah sahiji adat yang mentaukidkan muatkan khobar gitu kan khobar ada tapi nal jumlah tisabi koti nu dimaksud deh walain ataita ladina utul kita bak bikuli ayatim mata gitu dina non gramatikal bahasa Arab ngajian kalimat teh fi'il, fa'il, maf'ul bih. Lumrah nama jumlah fi'liyah. Nalika jumlah ismiyah itu lebih kuat batan jumlah fi'liyah gitu. Sekedik tapi iya batan. Walainit tabata ahwa'ahum min babit tahridi alat tibati alat alal haqqi sabati alal haqqi kalimat jumlah wala ini tabata awahum kalbat bab at-tahrid at-tahrid haridil mu'minina non itu teh gerakan memotivasi pikeun sangkan orang teh pancek dina hak. Kama ya'rifuna abna'ahum fihi tashbihun mursalun mufassalun ay ya'rifuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma'rifatan wadihatan kama'rifati abna'ihim. Dina potongan ayat kama ya'rifuna abna'ahum teh ayat tashbih mursal mufassal anu tegas nama maranehna teh kenal ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenalna teh secara jelas seperti kenalna ka anak maranehna. Mursal mufassal teh nu kumaha teh cenah? Buna balaga. Mursal mah disebutkeun ada tasbihna naon? Kaf kitu. Kaf. Mufassal disebutkeun wajhu sibekna. Naon ma'rifatan wa dihatan. Nyaruakeun apal ka Nabi Muhammad. Siga ka apa ka budakna eta teh dina palebah naona tawaju sibehna teh palebah nepi ka apa ciri-cirina masa kecilna lahirna di mana dan yang sejabannya bla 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 bla. Al-mufradatun lughawiyyatu taqul lu bawajhika fis sama taraddudu nazarika
taroduda nazorika marrotan ba'da marrotin fi jihatis samai talaban lil wahyi wa tasawwuqan lil amri bistiqbalil ka'bati wa kana yawaddu dzalika li annaha qiblatu abihi ibrahim alaihi salam wa li annaha ad'a ila islamil arabi wa li anna al-yahuda kanu yaquluna yukhalifuna muhammadun wa yattabi'u qiblatana taqullu ba wajhika fis sama' nyaeta taradduda nazarika bolak-balikna paninggali anjeun saka berkali-kali ka arah langit kusabab nyungkeun wahyu oge tasyawukan aya kahoyong gitu karena sono karena hiji hal karena parentah ditu berarti sono parentah sangkan yang hareup ka Ka'bah sarang rasul teh mika hoyong hal eta mika seneng hal eta kusabab Ka'bah teh kiblat bapak na nyaeta Nabi Ibrahim alaihi salam oge kusabab hal eta teh langkung ngaguar ngagerok karena Islamna orang Arab yang kusabab orang Yahudi maraneh nate nyarita Muhammad geus Muhammad nyulayaan kan? Muhammad nyulayaan orang Sararea jeung nuturkeun kiblat orang Sararea tapi kiblat nama nuturkeun orang gitu tapi kiblat nuturkeun ongko agama orang teh salah gitu tapi kiblat orang diturutan ka rasul hayang dibalikeun di Ka'bah teh sabab orang Yahudi ngomong gitu sakit falan waliyannaka falan wajjihannaka jihataha wa hadza yadullu ala anna fil jumlati sabiqati halan mahdhufatan at taqdiru qad nara taqalluba wajhika fis sama'i talaban taliban qiblata ghairil lati anta mustaqbiluha falan waliyannaka nyaeta maka atuh kami rek balikeun anjeun ngarahkeun anjeun kana arah eta jeung ieu teh nuduhkeun yen dina jumlah anu tadi anu tigala teh aya hal anu dipiceun takdirna perkiraanna kieu teman kami tos ningali tos nyaho menenggadahna bolak-balikna wajah anjeun ka langit bari anjeun teh dina kaayaan menta kiblat anu lain kiblat nu lain anu kiblat anu lain keur pusing harepan ayeuna ku anjeun kitu bari anjeun teh nuntut kiblat anu ayeuna teh teu disangharepan ku anjeun kiblat kiblat anu sejen anu ngarep kaita kiblat. Oh, kiblat anu sejen, anu anjeun teh ayeuna yang harep kaita kiblat. Iya. Pokona mah anjeun hayang kiblatna ka Mekah, ka Ka'bah. Kawali wajhaka. Tauliyatul wajhi al-makani, al-makana. Ja'alahu qibalatahu wa amamahu. Wal muradu bil wajhi jumlatul badani ai istaqbil bi wajhika fi salati nahwal ka'bati fawali wajhaka pengarahan wajah kana tempat teh nyaeta ngajadikeun eta wajah teh ningharep ka eta tempat jeung anu dimaksud di ku wajah teh nyaeta sakabeh badan tegasna sok sangharepkeun wajah anjeun dina salat nyangharep ka Ka'bah ngarepkeun sakabeh awak anjeun kitu majelis mursal alaqoh juz'iyah kitu pars prototo lain maksudna nyangharepkeun beunga tungkul ari beuteun ka belah ditu pars prototo Syatrol Masjidil Harami
wajihatahu au nahiyatahu wa sumiyat wasumiyatil ka'batu bil masjidil harami isyaratun ila annal wajiba 'alal ba'idi mura'atul jihati duna ainil ka'bati li anna istiqbala ainil ka'bati fihi harjun azimun 'alal ba'idi kama qala az-zamakhsyari syatrul masjidil haram maksudna arahna atawa arahna samanya nahiyatahu yang Ka'bah disebut ku Masjidil Haram teh nandakeun atanapi jadi isyarat saestuna anu wajib disanghareupan ku anu jauh teh nyaeta anu wajib keur anu jauh teh nyaeta ngajaga arahna lain kudu ninggali Ka'bahna ku sabab nyang hareup kalawan ninggali Ka'bah dina hal eta teh harujun azimun aya kararepet anu gede berat pisan pikeun anu jauh mah sakumaha anu didugikeun dicarioskeun ku az-zamakhsyari bikulli ayatin ai bikulli burhanin wa hujjatin gambar nama eta teh kadorokan kena tertipu. Uhuy ini spontan uhuy. Kena deh ngeprank. Ngeprank. Bikuli ayatin ai bikuli burhanin wa hujjatin. Bikuli ayatin tegesna ku tiap-tiap keterangan jeung hujjah. Ahwa ahum allati yad'unaka ilaiha. Hawa nafsu maranehna anu ngagero anjeun kana hal eta. Mufroduhu hawa wahwal irodatu wal mahabbatu jeung mufrod dina ahwa ahum teh nyaeta hawa anu artina teh kahayang jeung karesep al mumtarina asyakina al mumtarin teh anu ragu asyakin berarti ya tasdidana nya asyakina lanjutkan saja tarikhun nuzuli ikhtalafal ulama'u fi tarikhi nuzuli hadhil ayati. Para ulama berbeda pendapat ngenaan tarikh turuna ayat-ayat ieu. Faqala Ibnu Abbasin wa Tabari hadhil ayatu mutaqaddimatun fi nuzuli ala qawlihi ta'ala sayaqulu sufaha'u wa yu'ayyiduhu ma rawahu al-Bukhari 'anil Barra ibni Azibin fil hadisil mutaqaddimi qala qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam al madinata fa shalla nahwa baitil maqdisi 16 shahran aw 17 shahran wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an yatawajjaha nahwal ka'bati fa anzalallahu ta'ala قد نرى تقلب وجهك في السماء فقال السفهاء من الناس وهم اليهود ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها فقال تعالى قل لله المشرق والمغرب سور ابن عباس سرن الطبري آيات يته langkung awal turun dina penurunanna debatan ayat anu saya qulu sufaha jeung pendapat jeung pendapat ieu teh dikuatan ku riwayat Bukhari anu katampi ti Al-Barra bin Azib dina hadis anu atos tipayun anjeunna nyaris sauran Rasulullah sumping ka Madinah teras anjeunna salat ka arah Baitul Maqdis salami 16 sasih atanapi 17 sasih sareng Rasul teh hoyong sangkan ngarah ke arah Ka'bah maka Allah ngalungsurkeun maka Allah taala ngalungsurkeun qad nara taqalluba wajhika fis samai maka jalma anu barodo ti antara manusia teh nyarita yen nyaeta maranehna teh orang Yahudi naon anu malengoskeun maranehna tina kiblat maranehna anu baheula disanghareupan maka Allah taala ngadawuh
bejakeun ku Anjeun Muhammad kaungan Allah wetan sareng kulon teh. Tati ngawitan fakola supahau dugi ka engse eta saur Tohir bin Asyuro idrojena rawi nu namina Israil. Atak anjeunna teu nampi hadis ieu tiasa dijantankeun dalil yen qad naroheula nu turun teh batan saya kulu itu. Muwafaqatu nuzul litilawah. Weh, muwafaqatu tilawah lin nuzul. Jadi angger nu turun mah saya kulu supaheula we. Karena qad naro itu. Akanan hadis ieu puguh cenah nu turunna teh qad naroheula. Cek Tohir bin Asyuro faqala sufahau nepi ka tungtung idroj eta mati rawi nu ngaranna Israil. Bukhari jalan ngariwayatkeun ti Al-Baroh teh lewat Israil. Sedengkeun ti riwayat Muslimah sami ti Baroh bin Azib tapi teu ngalangkungan Israil teu aya tambihan ieu kitu. Nu janten masalah jeung eta nu dipaerkeun teh. Panggih candak acahan. Di ngantosan di fotokeun kan ku aya. Ayo melan. Ayo melan. Ayo melan. Halo, halo. Tuliskeun, tuliskeun. Apa? Pingpong. Ampun. Sababu nuzulil ayati alladzina atainahumul kitaba. Nazalat hadhil Zamakhsyari. Qala Zamakhsyari. Sakit itu. Inna hadhil ayata mutaakhiratan fin nuzuli watilawatun. Mutaakhiratun fin nuzuli watilawati an qawlihi ta'ala sayaqulu sufaha'u. Wa yakunu dzalika lil ikhbari bimughayyabin bin qabla wuku'ihi yahduthu minal yahudi inda nuzulil amri bistiqbalil ka'bati mu'jizatun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam walita tawattona an-nafsu ala ma yuridu minal a'da'i ma yuridu ma yuridu minal a'da'i wa tasta'idu lahu olinya walitasta'idda lahu fayakunu aqalla aqallu aqalla ta'thiran indal mufaja'ati wali'idadil jawabil musabbaqi musbaqi wa huwa qawluhu ta'ala qul lillahil masyriqu wal maghribu. Saur Az-Zamakhsyari makieu. Saestuna ayat ieu teh turunna terakhiran dina terakhiran dina lungsurna jeung dina tilawahna tibatan dauhan Allah Taala anu sayaqulu sufaha. Jadi sayaqulu sufaha eula. Jeung ieu teh sangkan jadi ikhbar. Jadi mere kabar bimugoyabin ngeunaan hal anu goib samemeh terjadina hal eta. Anu terjadi nateh te orang Yahudi nalika lungsurna parentah sangkan yang harap Ka'bah. Iya teh mangrupikeun sebagai mukjizat kanggo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sareng sangkan dan termkeun dirina ngeunaan saniskara anu bakal di bantahkeun ti musuh-musuhna. Oge sangkan je nafsu nafsu li hate anjeunna teh siap karena hal eta maka hal jadi weh maka jadi hal eta teh ngurangan pengaruh indal mufajaati dina segi ketiba-tibaannya nalika tiba-tiba pas dipindahkeun ka kiblat teh respon orang Yahudi teh kitu maulah man kiblat teh Allah terus diwan atau santara terawas teuing gitu geus boga kunci jawabanna gitu ada serangan pajar mau UNBA kisi-kisi jeung sangkan anjeunna tiasa nyiapkeun jawaban anu ti heula nyaeta dawuhan Allah Taala
bejakan ku anjen kawan Allah wetan sarang kulon teh. Masarima itu sami yang terakhir bin Asuro. Wafakotu tilawah linujul. Jadi memang saya kulusupahela terus kot naro gitu. Tapi benten perspektif itu dina supaha ongko lamun mah nu dimaksud mawalahum angkiblatim teh nu ngomongna jalma Yahudi kuduna teu kudu asupaha saya kuluna terus lain kiblatihim tapi kiblatina terus can aya pangjurung Allah nurunkeun hal ieu sok sanajan Ibnu Asyura ngomongkeun ieu teh mukjizat ti Allah ka rasulna ngabejaan yen dina waktu ka sorang bakal aya respon mawalahum an kiblatihim gitu. Cuma lamun anu ngomongna eta jalma Yahudi jauh teuing. Da ayeuna pangjurung kana ngomong eta nagih can aya. Maksud teh rasul masih kene nyingharep ka Baitul Maqdis. Pangjurung jalma Yahudi ngomong mawalahum an kiblatihim teh can aya gitu. Tah nu payus nama pangjurung ieu kena ka jalma musyrik kafir Quraisy nalika Allah marentahkeun rasul salat ka Baitul Maqdis ku Allah teh dituluy di bejaan jeung kisi-kisina man ka Nabi Muhammad teh engke jalma musyrik bakal ngomong mawalahum an kiblatihim tah jawabanna kieu kulillahil masyriqu wal maghrib kitu ari eunon premna mah sama konsep sama jama sari sareng tauhid bin asyura cuma benten persoalanna karena kan dua-duana basic bahasa gitu pelik pelik pelikan sababu nuzulil ayati alladzina atainahumul kitaba nazalat hadhil ayatu fi mu'minai ahlil mu'mini ahlil kitabi Abdullah ibn Salamin wa ahli fi mu'mini ya Abdullah ibn Salamin wa ashabihi kanu ya'rifuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi binatihi wasifatihi wa ba'tihi fi kitabihim kama ya'rifu ahaduhum waladahu idza ra'ahu ma'al gilmani qala Abdullah ibn Salamin la anna asyaddu ma'rifatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minni bibni faqala lahu Umar ibn al-Khattab wa kaifa dhaka ya ibn Salamin qala la anni asyhadu anna Muhammadan Rasulullah haqqan yaqinan wa anna la asyhadu bidzalika ala ibni wa ana la asyhadu bidzalika ala ibni li anni la adri ma ahdathan nisaa faqala Umar waffaqakallahu ya ibn Salamin ayat ieu teh lungsur aya patarina sareng jalmi nu ariman ahli kitab ti golongan ahli kitab nyaeta Abdullah bin Salam sareng sahabat-sahabatna maranehna teh kenal ka Rasulullah ka sallallahu alaihi wasallam ku sifat-sifatna ku pengutusanana anu kaunggal dina kitab maranehna ketika apa ciri-ciri kenal mah kan kenal kaisar kenal mah jadi itu lagi kenal barik gitu ya kenal itu barik wawu. Kenalan dong dengan Firaun kenal kenal aswa kama sakumaha wawuhna salah seorang timaranehna ka anakna dimana manehna ninggali dimana manehna ninggali babarangan jeung budak-budak anu sejena manehna tetep wawuh ka budakna Abdullah bin Salam nyarios yakin saya sunah abdi teh
pang anu leuwih nyaho ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tibatan ka budak abi sorangan. Maka Umar bin Khattab nyarios ka anjeunna. Kumaha eta teh ieu Ibnu Salam? Kumaha teh bisa kitu? Oh, bisa kitu. Pala. Saya sunah abdi nyakseni saya sunah Muhammad teh putusan Allah benar-benar secara yakin. Jeung abdi henteu nyakseni hal eta ka budak abdi kusabab abdi teu terang naon anu baris terjadi maah dasan anu kumanehna bakal dilakukeun maah dasan bisa naon anu geus tumiba ka awewe-awewe maksudna ka istri urang boteng eta teh lain budak aing hasil ngaranyet batur pelakon batur maksudna bisa iya maksudna saya lebih kenal Rasul teh naon anu tos terjadi ka istri abdi tapi nisanya gaya Rasid ngeranyin Umar teh istrinya lebih tinggi gagah maka Umar teh nyarios semoga Allah mafarin taufik anjen yeh Ibnu Salam naon tos kantosnya ka pungkuan menerangkeun ngebuat Nabi Muhammad tina kitab Injil Taurat malamat tina kitabna sidar tagolagung tina sih Bidatul Ramah. Bisa acara Nabi Naftar itu tadi. Hikum yang takim teh Dekhullah Mahmadin Ahmad Song of Solomon. Song of Solomon. Menepika memang ini detail gitu. Sidar Tahala. Disebutkan di mana lahirnya kan cek sate dokter perbandingan agama Maurus Cakir naik sangat detail pisan lah dina Al-Qur'an ge pan di unggal deui maktuban indahu gitu tertulis dina kitab maranehanna tentang an nabi al umiya nabi anu umi teh tipe mukmini ahli kitab itu berat bis iman ngarannya ngaranna diganti jadi Abdullah gitu tahu di tradisi Nasrani mah penamaan Abdullah teh geus di zaman Bareto curiga nama jadi penamaan Abdullah teh lain berarti lain ke putrana Abdul Muthalib unggul berarti nya cuma meren di kalangan Makkah mah kakaraeun aya nu merengaran Abdullah nya kahiji Abdul Muthalib dina Martin Ling mah tidak mengakui ketuhanan berhala-berhala gitu yen Abdul Muthalib mah ngakukeun Gusti nu Maha Tinggi we nyata Allah teh mun dina dina tradisi ketuhanan strata ketuhanan kaum Quraisy gitu. Tapi sa lain salah Abdul Muthalib teh sayangnya masih keneh menghormati itu sesembahan kaum Thaib. Wayahna kurang kudu hormati. Toleransi beragama hari tama kitu gitu. Tasamuh dini. Tapi da aya syariat nu ngalarang anjeunna kitu deui nya. Al-munasabatu au wajhur rabti bainal ayati munasabah atanapi patula patalina antara ayat-ayat kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatasyawwaqu li tahwilil qiblati min baitil maqdisi ilal ka'bati li annaha qiblatu abihi ibrahima wa li annaha ad'a ila imanil arabi wa humul ladzina alaihimul muawwalu fi izhari hadzal dini wa li annal yahuda kanu yaquluna yukhalifuna fi dinina wa yattabi'u qiblatana wa laula dinana lam yadri aina yastaqbilul qiblata fakarihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qiblatahum
hatta ruwiya annahu qala li Jibril la wudittu law an wadittu law anna Allah sarrafani an qiblatil yahudi ila ghairiha. Hapungkur Nabi sallallahu alaihi wasallam teh mikahoyong sangkan kiblatnya dirubah di Baitul Maqdis ka Ka'bah kusabab hal eta teh kiblat bapakna nyaeta Ibrahim jeung kumargi eta teh langkung ngagero kana kaimanan orang Arab jeung maranehna teh anu diwajibkeun dijadikeun alasan dina namrakna. Oh, nu dijadikeun alasan dina namrakna agama ieu. Oh, orang Arab teh. Jeung kusabab Yahudi teh maranehna kungsinya di takieu. Manehna nyulayaan agama orang tapi manehna nuturkeun kiblat urang sararea. Lamun mah agama orang pasti maneh nanti moalnya ho ka mana maneh nanyang harap kiblat na. Maka Nabi teh bahasa tafsir maksudnya mah tada illa bina mah menang hidayah ka mana ning harap illa bina kajabak kusabab urang sadaya ceuk jalma Yahudi teh nya aya nang aya kebanggaan saya akui sisi gitu lah karek game muridna komo guruna iya mah contoh kan contoh karek alona di pamengkut ada teh saha murid anak gitu sih ya Yahudi mah aduh baru saat bayang di iya mah PSP tegur bayangnya tengok kelas siap gak atau nanti dikurangin jam kurangin jam makasih kepala sektor maka Rasul teh teu suka karena kiblat maranehna micecep kiblat maranehna tapi dugi dina riwayat mah micecepnya Rasul teh dugi micecep dugikeun ka aya nu ngariwayatkeun saestuna Rasul teh nyarios ka Jibril kieu kaula hoyong lamun mah Allah teh ngarobah kaula tina kiblat Yahudi ka anu sejen we lah gitu nya Qala Abu Hayyanin Hayyan. Tapi fa'al karena itu wajan fa'al Hayyan. Dacek Hayyan. Hayyan. Walima kana sallallahu alaihi wasallam wal mutasyawwifu mutasyawwiku. Mutasyawwiku ya. Mutasyawwikunya. Iya. Li amri tahwili bada bi amrihi awalan. Summa atba'a amra ummatihi thaniyan. Li annahum tabi'alahu taba'un. Lahu fi dzalika. Wa li alla ya tawahama. Anna dzalika mimma ikhtassa bihi sallallahu alaihi wasallam. Saur Abu Hayyan jeung kumargi hal eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh anu hoyong kana dirobahna ka kiblat ieu maka awalna parentah ieu teh ka anjeunna mimitina teras nuturkeun parentah eta ka umatna salajengna gitu. Kusabab maranehna teh pengikut anjeunna dina hal eta. Jeung sangkan teu aya keraguan saestuna perubahan Ka'bah teh hal anu dikhususkeun kangge Nabi hungkul sallallahu alaihi wasallam. Malah dina taksiat-taksiat nusanes mah Qurtubi Ibnu Katsir Tahrir wa Tanwir disebatkan anu mimiti mengharap Ka'bah teh pas aya parentah pemindahan Ka'bah teh Abu Sa'id bin Al-Mu'alla gitu nu mimiti Abu Sa'id bin Al-Mu'alla
ngaliwat ka majelis rasul nyimpang heula ngak nguping rasul teh diturunkeun atana pinampi wahyu qodna ro taqalu ba wajika fi sama palan walian ka kiblatan tardoha. Terus Abu Sa'id bin Al-Mu'alla teh napak ka babalatna hayu urang salat 2 rakaat ning hareup ka Ka'bah. Barejeng rasulnya pun belum ning hareup ka Ka'bah gitu. Tah. Ya tawaroya itu nyumput non salat nanti surumputan duaan bari ning hareup ka Ka'bah teu lami teh eta. Rasul ning hareup menghadap Ka'bah gitu. Tapi sayangnya gitu hadisna dong kita. Boro ditulis. Jangan cerita lah. Banyak cerita. Banyak kiye cerita. Ceritakan. Ya Abu Sa'id bin Al-Mu'alla mah cenah cuma hadisna teh hiji-hijina ngeunaan fadilah Fatihah. Sa'id bin Al-Mu'alla. Al-Mu'alla. Ain. Kerasan panjang kok kan? Kamu sejamnya? Gak bego? Ustadz. Ustadz prank aja kan macam apa? Prank. Prank. Super. 25. Lagi nggak? 25. Walamma. Walamma zakarallahu ta'ala ma qalahu sufaha'ul yahudi inda tahwilil qiblati zakara fi hadhihi al-ayati anna i'radu ahli al-kitabi an risalati an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam lam yakun li shubhatin tahtaju ila izalatin wa innama li inadin wa mukabaratin wa fi dhalika tasliyatun lin-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam min juhudi ahli al-kitabi alladhina tama'a fi islamihim wa tadayaqa min takdzibihim. Jeung di waktos Allah Ta'ala nyebatkeun ngadawuhkeun hal anu dicaritakeun ku jalma nu bodo ti orang Yahudi di waktu perpindahan kiblat, Allah nyebatkeun dina ayat-ayat ieu teh saestuna perlawanan ahli kitab ngeunaan karasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam teh lain pikeun syubhat, lain peda hiji syubhat, lain peda hiji syubhat anu butuh kana ngaleungitkeun syubhat eta, butuh hujjah sangkan ngaleungitkeun syubhat eta untuk penjelasan gitu butuh. Jeung saestuna tayalian perlawanan maranehna teh kusabab kabontong orang. Oge kawang kalangan maranehna, oge kasombongan maranehna. Jeung dina hal eta teh aya hiburan teh naon sih? Ngalilindeuk kitu naon? Hiburan teh ngalilindeuk. Pangbubungah. Pikeun pangbeberah we. Pikeun Nabi sallallahu alaihi wasallam tina perlawanan ahli kitab anu maranehna teh anu rasul teh hayong ka islaman maranehna paingan tadi teh bingung alladzina tamaa tugasna tugas ti Allah kan itu pas abi marangkum sedih ngomong teh pang beberan tuh Isra Miraj pang beberan kudu geus ditoib kan kejadian toib eta di piknikun terpaling langit astronot pertama di toibna pang beberan teh Rasul itu gunung tangkuban parau badai di tangkuban gunung ya kan Nabi sempat dia nya down ini
Kiat-kiat ting. Lanjut kira ya. Ikan cucut aja. Perlawanan ahli kitab anu rasul teh sangat mika hoyong keislaman maranehna. Kacida mika hoyongna keislaman maranehna. Sangkan maranehna arasup Islam. Oke. Pangbeberah watado ya kok rasul teh didinya ngarasa sempit tina penganggapan bohong maranehna. Perdustaan maraneh nak ngabohongkan maraneh dina ngabohongkan maraneh ngabohongkan anak maraneh yalah at-tafsiru wal bayanu kathiran manaro taraddada nazaruka fi jihati samai taraddada nazarika fil jihati samai hinan hinan ba'da hinin mutasyawiqan lil wahyi mutalahifan li tahwilil qiblati ilal ka'bati wa zahiru anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yas'al dhalik bal kana yantaziruhu faqat wa huwa fi hadha la ya'iddu mu'aridon amra rabbih li anna safa'a nafsihi yaj'aluhu yatatalla'u ila ma yazunnuhu khairan wa yaqdiru fihi maslahatan Fayuqaddiru ya, takdir perkiraan tadi. Tos sering kami ninggali bulak balikna paninggali anjin ke arah langit hinan ba'dai hinin waktu demi waktu anjin teh hoyong turun wah mika hoyong turun wahyu oge mutalahifan sono hoyong dirobahna kablah kiblah kakak bah gimana sohir anu jelas saya setuna nabi sallallahu alaihi wasallam teh te nyungkeun hal eta tapi anjeuna teh nunggu hal eta ungkul mung nunggu sareng anjeuna teh dina ngeunaan hal ieu henteu hal eta teh jeung hal eta teh Teka asup melawan perintah Tuhannya, perintah pangerana. Kusabab kabersihan hatena ngajadikeun anjeunna teh menanti-nanti karena hal anu ku anjeunna diyakini berupa kebaikan. Jeung anu ku anjeunna diperkirakan dina hal eta teh aya kemaslahatan. Sabar teh Rasulullah asobro itoan. Ya wazohiru anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yas'al dzalika arina di dia taliban kan taliban ngaran merdi nya maradina teh ku ucapan gitu tapi ku sudan we tapi kan merdi ta curhat teh kan Jibril gitu lamun dina munasabah mah curhat teh teh ka Gusti mugi Gusti nanti mugi Gusti mindahkan kiblat teh ka Ka'bah teh kitu tapi talibana teh lebih karena ku sikap gitu teku mental gitu taliban ku sikap teh juga utlubul ilma walau bisin misalkan taliban ku sikap eta kan untuk ku ucapan tuntutlah ilmu perdi ilmu nate ku sikap ku cara neangan curhat ka Jibril nyarita ka Jibril tuh sugahan gitu wadi tuh lo balikin apa kayaknya ho gitu misalnya lagi curhat ka Jibril berhal apa kayaknya ho segala tuh curhat ka Allah wantun langsung ke Allah mah nyuruh gitu
perintah Allah. Wali kaunika tata tolla'u ila tahwili lanumakkinannaka min istiqbali qiblatin tuhibbuha ghayra baitil maqdisi li hadafi bingung ya hadafi atau nafi hadfi ya hadafin li hadafin salimin fi nafsika huwa an yajtami'a an-nasu 'ala qiblatin makhsusatin wahidatin fata ittahadayat fatattahidu qulubuhum wa yatahaqqaqu min wara'i dhalika khairun azimun fasrif wajhaka nahwa au tilqa al-masjidil harami alladhi huwa muhitun bil ka'bati yang ku sabab keayaan anjen teh ngarap-ngarap nunggu-nunggu perubahan kiblat, nah maka kami bener-bener bakal merenahkan anjen tina kiblat anu kana kiblat anu ku anjen di pikahayang selain Baitul Maqdis pikeun tujuan anu salim, jadi salim itu anu beres. Bikin dina diri anjen nyaita sangkan manusia teh ngumpul karena hiji kiblat khusus, sangkan hati maraneh natenya hiji, jeng sangkan kabahadean anu gede teh terjadi di satu kangen hal eta. Maka prak sang harapkan wajah anjen ke arah na atanapi ka arah Masjidil Haram eta anu ngalipudan Ka'bah. Wa fi dzikri al-Masjidil Harami dunal Ka'bati ma'a anna hal qiblatu 'ala ma sabata fil ahadisi isyaratun ila annahu yakfi lil ba'idi alladhi la yu'ayyanu la yu'ayyinul ka'bata mahadzatan muhadzata jihatil kiblati hina sholati wa yu'akkiduhul amrul ilahiyu li'umumil mu'minina wa huwa qawluhu ta'ala wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah ay wa fi ayyi makanin kuntum fastaqbilu jihatahu biwujuhikum fi sholati wa hadha tasrihun bi'umumil hukmi al-mustafadi min fawali wajhak wa yadullu ala annal musalliya fi mukhtalifil biqai yatajihu nahwal qiblati sawa'un akana ila syarqi am ila al-gharbi wa ila syamali am ila al-janubi al-jugrufiyyi lakan nasara alladhina yaltazimuna jihata al-mashriki walakal yahudi alladhina yaltazimuna jihata al-maghribi. Geografi di Marat mau belajar ada di geografi apa? Jeng dina penyebutan Masjidil Haram teh sanes disebutkeun Ka'bah. Bari jeng Ka'bah teh kiblat anu tos ditetepkeun dina hadis-hadis aya isyarat saestuna cukup pikeun anu jauh anu henteu tiasa ninggal Ka'bah maksudna teh. La yu'ayyinu tiasa ninggal Ka'bah bungkeulkeun. Teu tiasa ninggal Ka'bah bungkeulkeun. Muhadzata nuturkeun arah kiblat nalika salat. Jeung hal eta teh dikuatan ku parentah Ilahi pangeran ti Allah. Parentah ti Allah pikeun umumna jalma nu ariman. Nyaeta dawuhan mantenna Ta'ala jeung nyubana wae kaayaan aranjeun maka prak sang hareupkeun diri aranjeun ka arah kiblat eta. Tegasna di mana wae kaayaan anjeun maka prak sang hareupkeun ka arah eta ku
wajah aranjeun dina salat jeung ieu teh penjelasan ku umumna hukum anu tiasa dicandak tina fawali wajhaka jeung ieu teh nuduhkeun saestuna jalmi anu salat di tempat-tempat anu beda kudu nyang hareup ka arah kiblat sami wae nah kayan manehna teh di timur atanapi di barat atanapi di utara sama janub teh utara selatan duka utara selatan geografi samal utara ialah atanapi di selatan berdasarkan geografi tesiga nasroni tesiga nasroni anu maranena teh tetep ngarah ke arah wetan oge lain seperti Yahudi anu maranena tetep nyang hareup ka kulon. Aya janten aya pembahasan fikih dina ayat ieu fawali wajhaka syatrul masjidil haram teh Imam Malik nyimpulkeun yen anu salat teh nalika ningali pandangana ama mahu kahareup kitu pandangana kahareup lain kan mau diusujud gitu. Nah permasalahanna ayeuna urang salat teh ningali pandangana teh ka mau diusujud tempat sujud tah eta teh dasar dalilna teh nu mana gitu secara ieu gitu versi sendiri dasar dalilna nu mana abdi teh kantos maos dina risalah pas bagian istifta nah aya ngabahas eta cuma pas muka istifta nu aicang teh nah eubeucik teh nah terasupan atau kumaha tah bisi aya nu apal naon dasar dalil urang pas sholat ninggali karena mau diusujud karena tempat sujud gitu. Nah pas milarian nu dijantenkeun dasar dalil sholat ninggali ka tempat sujud teh ieu hadis ti Aisyah daholan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Ka'bata Nabi sallallahu alaihi wasallam lebet ka Ka'bah ma khalafa basaruhu maudi'a sujudihi hatta kharaja pandangannya paninggali rasul henteu lepas tina tempat sujudna hatta kharaja nepi ka rasul kaluar riwayat Hakim ku Albani disohihkeun sahahu Albani tapi riwayat Ibnu Huzaimah benarkan dina Ibnu Huzaimah anu tos ditahqiq diputnutan munkar ieu teh ku sabab aya rawi Ahmad bin Isa munkar layuh tajubihi ieu teh munkar tah taruhlah disohihkeun ku Albani ku Al-Albani disohikan Nasruddin Al-Albani bisa nonton oh iya sebentar Al-Albani taruhlah sohik soal Al-Albani yen ninggali pandangan nalika sholat teh karena tempat sujud cuma informasi ngeunaan Rasul masuk ka Ka'bah teh nah salat atau henteu tah terus dibahas kan nah salat atau henteu nah abdi pribadi nembe mendakan Rasul lebet ka Ka'bah teh pas putuh Mekah gitu pas sareng Utsman bin Tolha sareng Usamah bin Zaid sareng Bilal bin Robah gitu kan bahasa itu teh bahasana naha Rasul di lebet Ka'bah salat teu lamun salat nyinghar nah ka mana gitu nah Ibnu Abbas ngariwayatkeun ti Usamah bin Zaid akhbaroni Usamah bin Zaidin Usamah bin Zaid ngabarkeun ka urang yen Rasul henteu salat di jero Ka'bah Rasul mah cuma ngadua di jero Ka'bah tapi pas nalika keluar Rasul sholat nyinghareup panto Ka'bah itu dua rakaat gitu
Ibnu Ab. Ibnu Ab. Ti Usamah bin Zaid. Nuhiji deh kan Ibnu Umar. Informasi nanti Bilal bin Robah gitu. Ibnu Umar pas ninggali Rasul, Bilal, Usama bin Zaid sareng Utsman bin Tolhah kaluar ti Ka'bah, tuluy Ibnu Umar nyoro Bilal gitu naroskeun ari Rasul salat di lebet Ka'bah. Sahur Bilal, Rasul salat 2 rakaat bainal amudainil yamani yamani ya ini nying harap kana antara dua tihang Yaman gitu anu disimpulkan nantinya nying harap ka anu di luar nate Hajar Aswad gitu di luar nate Hajar Aswad tah dua ieu teh pan kontradiksi tapi ti dua jama anu sebagai saksi yang Rasul teh asup ka Ka'bah gitu. Sahur Usama bin Zaid, Rasul teh salat cuma ngadoa wungkul. Sahur Bilal, Rasul salat 2 rakaat. Cek Qurtubi qultu wa sahihu nu ieu cenah Ibnu Abbas ti Usama bin Zaid. Nepi ka Usama nyaritakeun akhodu qawla bilalin wa taraku qawli jalma-jal manusia jente lebih nyokot ucapan Bilal yen Rasul sholat di jero Ka'bah tapi jeung ninggalkeun ucapan orang gitu tah penelusuran Imam Qurtubi nah abet aya kasalia paham kieu Rasul sabab Rasul nitah ka Usamah bin Zaid nyandak cai saember jang naon jang manjur gambar anu aya di jero Ka'bah tah mungkin wae cenah pas nalika rentang waktu eta Rasul salat tah kasaksian aku Bilal gitu tapi mal ihtimal ya sekutul istidlal gitu lah mun usul pikir mah masih keneh ihtimal eta katakan pendalilannya pun runtuh gitu. Pendalilannya pun runtuh. Maksudna informasi Rasul lebet ka Ka'bah teh cuma ti dua ieu gitu. Katambihan ku Utsman bin Tolhah. Tah ayeuna Aisyah dapat informasi ti saha gitu. Tah ieu PR jang Aisyah. Si Idam nalungi. Naros Aisyah. Mau ieu. Anu sujud ningalna. Ayeuna? Oh iya we mau. Ngora. Si Idam namanya leungi. Berarti riwayat Al-Hakimah. Riwayat Al-Hakimah. Pas cip masuk ke Al-Bani teh. Sohi jeung tinggali. Sap kapaham abdi dina hadis ieu. Rasul Aisyah teh nyebutkeun Rasul salat. Cuma Aisyah nyebutkeun Rasul paninggalna telepas tina tempat sujud katambahan hatta koroja nepika kaluar lamun Rasul sholat nepika kaluar iya kumaha itu maksudnya mahamkeun nepika kaluar iya lamun iya dipahami Rasul ke sholat hatta koroja nah sholatna nah pas kaluar teh masih kene dina kayaan sholat gitu maksudnya lamun ke takbir di belah dia pas ruku ke belah dia pas itidal maju deui deuk kaluar gitu. Mun di kuatan ku nung tadi ku bilang mah tadi saya tetap Aisyah tidak tetap informasi. Informasinya kan Aisyah ke sumping gitu. Iya. Ya. Sahibul wahyi berarti. Nya Bilal pun tidak menyebutkan Rasul salat. Nah, pandanganna ninggali ka mau di sujud. Informasinya cuma salat rakaat ini Rasul cuma salat 2 rakaat gitu. Gitu tah. Abdi teh dina risalah hilap deui dugi ka aya 3 opsi pan pandangan nalika salat teh pas atahiyat yaitu la majawaza bas layu jawiju basoruhu isyaratahu tah paninggalna teh henteu ngaliwatan tina gerakan telunjukna
gitu. Berarti dipahami pas tasyahud teh Rasul ninggali karena curugnya gerak-gerakan gitu, gerak-gerakan. Nu kadua opsina ninggali ka hareup gitu. Abu Ma'mar naros ka Khobab bin Aron kunali Khobab bin akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil asri atau fi salatil asri cek Khobab cek Abu Ma'mar teh naros ka Khobab teh nah Rasul maca Quran teh pas sholat asar gitu dina sholat sir nah Rasul maca teh cek Khobab teh mohon cenana maca terus di susuli pertanyaan nanti bima kuntum ta'rifun kumaha carana ente apa-apaan ente keur sholat ngamakmum biti robi lihyatihi kusabab jenggot nate iya gitu gerak gitu nuduhkan Rasul teh maca blablabla Khobab ditukang berarti Khobab pas sholat ninggalina ka arah imam gitu teu salah dina risalah anu istibta teh ya nyebutkeun yen lamun berjamaah baik ninggali ka arah imam gitu nyontonya untuk ka arah imam tah anu janten ieu teh mau di paninggal pas sholat ninggali karena tempat sujud pendasaran dalil anu mana gitu nah kantos aya nu mendakan atau nanti kumaha oh iya ya terus dibahas ku Aisa terusnya dibahas perkara ngerti perkaranya ayo pendasaran nama kalau lebahana kan iya no hadis surat Aisa malah kan ayo ngerti ketika di dalam kurung ngerti kata kalau Nabi Yu kabah di dalam kurung ketika akan melaksanakan sholat itu kudu ditengah istilah iya kan dalilnya nah ngapasin gitu kakarangnya iya. Tapi itu namun Nabi itu sholat nalika masuk Ka'bah, itu namun maksudnya mau di sujud, jadinya. Ini mau di sujud didinya banyak. Bisa kaitan. Kan ayah sababnya, meren Nabi juga menyujud-sujud minyak. Bisa kaitan yang sholat, atau bisa juga kaitannya dengan bukan sholat, gitu. Itu seandainya sholat pun, nanti orang-orang salila iya tengah yen anu sumping Ka'bah teh Aisyah mah teu sumping temarangan sumping lantas informasi dari mana kan itu tadi Aisyah mengatakan seperti itu radikal ya mah tapi opsinya curug-curug deui bisi aya kajadian Rasul masuk ka Ka'bah aya Aisyah gitu bisi gitu sejarah pan sakapal abdi mah pas putuh Mekah hungkul bisi memang fakta sejarah setelah itu ayah Rasul kantos lebet ke Ka'bah gitu bilih eta gitu Medina Sohi Ibnu Hujaimah kemakia kan di intro lagi ajaban lil mar'il muslimi ida dahol al Ka'bata kaifa yarfa'u basorohu kibala sakfi yada udalika ijlalan lillahi wa i'udoman kaget senaka kaget kak kajalma muslim nalika masuk Ka'bah nahabat tanggah gitu ninggalina yada udalika tah ninggal ku tanggah natenggis ninggalkan pengagungan ka Allah mata krosul pas timimiti lebet Ka'bah teh dituluykeun ku ieu timimiti lebet Ka'bah teh tungkul nepi ka kaluar berarti bukan jadi dalil yen salat mau di sujud da eta mah penghormatan ka Ka'bah nalika asup tungkul gitu itu istilahna teh tadi sausana bisa ieu kita kan sapa jaban lindas sapotong gitu nya bisa acana teh eta iya di sieu teh keur ngajelaskeun ayat itu terus ngajelaskeun ayat itu keur ngajelaskeun
kesimpulan Imam Malik yang sholat teh ninggalina kapayun gitu. Imam Malik mah kesimpulan kan orang mah dek gitu. Maksudnya itu hadis iya keur ngajelaskeun ayat nu tadi nu pawali wajib oke. Ya tadi kan bahasan fikih dia ayat iya itu saya hadis iya. Ya lamun ieu masukkan salatnya da itu peminahan kiblat gitu. Kerangkan peminahan kiblat. Jadi mun dia mun dipikihan mah mun dieu tina ayat ieu teh mahkumna cek Imam Malik ngambil gitu. Hareup berarti pas salat nying hareup teh hareup. Oh. Sebab make syatrol Masjidil Haram. Nanti orang ngandasan dalil nanti nu iya gitu nya lamun nya anu salat mah ikan sujud teh gitu naon nafsirkeun wajah kate kan kabeh naon jumlah naon jumlatul badan iya teh kan panon ge jumlatul badan tam denas tah eta pe masih hidup sate ari ari kalolobaan ahli hadis terutama nu menyandang fuqaha mah terutama sarah-sarah ngebahas tentang iya langsung di judulan judul gede we anazoru ila maudi sujudnya tete temeh tadi ya yang Aisyah tete di sana sorry bawari ayah tete sumping ayah bab mengenai taya taya di nunggu cuma teka Qurtubi nyebutkan pihadihil ayati hujatun wadihatun lima dahaba ilaihi malikun waman wafakuhu di dina ayat fawali wajhaka satrul masjidil haram teh aya hujah anu jelas ngeunaan pendapat Imam Malik fi annal musolliya hukmahu ayan duro amamahu yen anu salat hukumna teh ninggalina ayan duro amamahu ninggali ka payun la ila maudii sujudihi lain karena tempat sujudna gitu eksplisit nepi ka kan kadang-kadang di orangnya anu tadi nu jiga ke atahiyah kan teningali kana curugnya. Kalau melihat ke arah itu suatu naon ngaranna teh ke sunnah atau apa. Da engke kan pamiki kan berbicara kana istimbat kan nya dan henteu nu disebut dalil mah henteu kedah hadis ukur pan ke aya stikro ijma sahabi bisi engke menetapkan hukumna teh lain tinu hadisna gitu. Jadi, tapi tinu pikihna ku usul pikihna gitu. Pengertian dalil kan pengertian dalil sanes Quran jeung hadis sungguh tapi banyak ruang lingkupna teh pikih versi bisi kadinya gitu. Ayah, dalilnya buat kenoge ya. meskipun dalilnya sama tapi engke pikihna nu berbeda gitu. Jadi engke bilih anu ieu teh ada ieu mah teu berkaitan tinu salat. Jadi menolak hadis anu ieu, menolak anu urang ninggal anu sujud gitu. Teh cek Ibnu Sirin kitu kan ieu. Anu yastahibbuna an yandura rajulu fi salati ila maudi sujudihi. Di teh cenah naon? Anjuran para sahabat Nabi. Panu pokok mah Quran, sunah, ijma, sarang kias. Ieu pilih masukan cuma pilih antara tidak ya tadi tuh sama masuk abah teh Usman sama Usama bin Zaid terus Bilal bin Rabah Usman bin Toha gitu Irwan tadi sabada Futuh Makkah sabar pas Futuh Makkah pas Futuh Makkah. Ketika ayah nu bingung ulama yang juru fil kiami ila maudi sujud ternantung mah ninggalina ka tempat sujud wa fil ruku'i ila maudi kodamaihi ari pas ruku mah ka tempat dua sukuna gitu kan dia ninggalin wa fi sujudi ila maudi ampihi pas sujud ka tempat irung mencerkana tanah gitu tada tilang wafil kuudi ilahi cirihi hajarihi atau pas diu ninggali karena tempat pang diu kanana itu karena batu anu di diu kanana syarik al-qadi hadisnya
Cek Sarik Al-Khadi. Sana. Termasuk di luar iya nya, di luar iya. Termasuk hadis anu layu jawizu basarfi syaratahu. Bisa dimasalahkeun deui, bisa dimasalahkeun deui teh maksudnya dari sekitar 20 jalur murid Asim bin Kuleb yang meriwayatkan layu jawizu basarfi syaratahu hanya Syu'bah bin Al-Hajjaj. Sedangkan riwayat-riwayat lain termasuk dina hari kuha dan umbiha tak aya kecap layu jawizu. Ya jua da kecap layu jawizu basaruhu isyaratahu mah hanya ti Wa'il bin Hujrin gitu. Bisa di aya dua anu make pil model pil mandi majawaza basaruhu isyaratahu. Kan Syu'bah bin Al-Hajjaj masih kuat. Ya, ya kalau nyolong sih kok kata mana mereka. Sadar. Pan Sofiana. Dia ya Sofia. Atau berjaga atau kue setingkat ya. Kue PR atau dia mengganggu. Ini maksudnya diskusi teh. Lain artinya orang apal KB gitu bisa yang nanti kebaca seimana lebih amat dina asan mengalian daya dina istifta daya padahal kungsi macam-macam ingat ya sholah ya. Asolah jauh tadi. Bisa drumli aja. Langsung si si etana teh si tema babna teh ngaran judul babna teh disarwakeun jeung sarah-sarah kita gitu. Anadzuru ila maudi insu judul langsung pak make aja dia. Idam mana idam dan PR. Sementara kumaha tuh? Si Cakra. Ya orang mah sementara taat ka Ustaz. Taklid mun bahasa itu. Ya sementara taklid ya. Tapi yang Ustaz ada salat. Waktu sholat kita taklid kan ya tuh. Kudu hari wae atuh gitu. Seimin mah boleh seseorang memenangkan yang dekat wanya lebih khusyuk. Betul. Salah karena arahan nu diharamkeun menang ka bubur kan tangga. Itu gampang kieu nya nyari. Lu aneh wae ta wae bin hujar apal ti mana layu jabi zuma suruh isyarat. Berarti kieu ta. Teh kitu ta nempo ka hareup. Ya, tiga nama dalam amun nempo ka imam itu di belakang. Moal ka ciri Nabi pandangana ka mana? Berarti besok berjengkit. Tapi bisa wae. Tapi kira berarti kita aja benar. Itu bisa wae Nabi salat neker sorangan wae datang ngeli teu nih. Wae teh salat gitu ya. Sanes ke salat. Tapi di teks hadis nama la anzurana ila salati nabi teh ti awal ti ngawitan takbir. Ini bisa wae Nabi kan wae. Kene aya kemungkinan. Wae teh salat wae teh salat. Atau makmum juruna kan imam tadi diharapnya kemun orang tim lah dia kan kecil ya tekunuknya tetap angkat tinggi ayahnya jadi karena masalah memang nyontoh nya dia kemana benar canggih kamera nukinya si tinggali tino YouTube ya kalau juru tau kasih ini apa dunia. Ada yang lupang tukangan Nabi ketika sholat. Apa lah kata? Masih ada bebasnya. Biasanya mah jajaran Abu Bakar. Abu Bakar. Lebih pernah kan Abu Bakar ngaliwat. Nah, aneh nanti ya. Ya berarti tidak memang kehalangan. Kehalangan bisa. Kehalangan bisa. Kehalangan bisa. Tonggong Rasul nari ke sholat tek ya, apa bukan paling gitu mana nari lah. Persib aing. Lakukan mas, yuk sediakan mas.
tonggong imam teh cetakan koran gitu. Dosa lagi penuh dosa. Entar sujud katinggal ingkapna, entar kesujud kita ditempo gitu. Sambat. Mau ketinggal ingkapna. Atawa Rasul memang sujud pisan gitu. Eh sujud Rasul sujud ke sahabat ki. Berarti kan hadis-hadis anu istidlalna model sanu yang dulu Boteng sahabat menempot di luar. Sama nih sujudnya kita gitu. Berarti hadis-hadis di pikiran lain. Hadis-hadis eta kan bisa wae jadi wajib istidlal yen salatnya nih gak kehare. Dalam mau diung sujud mah Rasul mau kaciri ingkar benar gitu. Atau perintah mau anazoru ilah mau diung sujud teh muncul setelah adanya bebas pandangan karena naon teh asal nama bebas harita teh sahabat teh kan dina cukang lantaran anak cukang lantaran hadis-hadis tentang anazoru ilah mau diung sujud teh sahabat teh nempo eta nanti malu kiper gitu. Bajak ayah nu nempo manuk kibar ayah nu rasul juga nanti sigana gitu kan sano apa nah pelarangan eta teh kan sahabat ke sholat ning manu pe gitu si rasul teh layan tahiyana kaumun akwamun ya akwamun terus yarfauna absorhum bila sama i fisolati terus ayat terusan tuh Allah tarjim ilaihim tuh parentah kata nyata mak PR tanyakan ke berarti nyeruntutan hadis berarti menahela tangan dicarikan kok langsung kieu bisa beres sekolah atuh teh mana ya ada jumlah ieu ulah suruh nah ya nu tadi balikeun deui panon dengan mata batin wah ieu karena ieu mata ketiga segara segala mata ieu CCTV kan gitu mah tong nyalakeun nya anu sok ulah lieur eta mah anu di paling ku setan teh. Idam semangat. Dia lelah dari tadi. Main ping pong ge idam tadi. Idam balik ke kampus PR, dia kita langsung. Dengan kampus langsung. Dengan ilham di idam. Tanggal kelangit mungkin tengah kali mal turun ayat kondang mau turun ayat kondang gitu ada bisa terbalik deh karena si ayam di kubruk tidak suka meter pilak jadi apa pilak jadi terpis pulangnya dam? Ya tidak. Tiba-tiba itu. Ya lah. Ngecas lagi. Karena rata kalau buat wajib kapi lah. Kira kasur. Tiba-tiba itu. Pilih falafon. Dia yang nge-uploadin foto ngawas bagian Syekhul Sufaha Tamhid di tahun lalu kiblat pan enu momentah Zainal Mutakin sasetin orang lembang gampang aja diperhatikan gue ente malah oh iya Sherlock iya
ngomena teh punten manawi diperhatoskeun deui tarjamahna aya aya al-qiblah qiblah nah aya al-qiblah aya al-qiblah berarti merhatikan oge al-qiblah atuh itu atuh ada aya berada ya di oh aya sok sanajan apal al-qiblah teh artina cipokan anu kecupan cuman punya menarik oge nyukruk di awal French kiss satunya di awal nah ada tadi sakalan pada terjemah iya kemarin ngapot genangan itu pak nyam maksudnya nyam nyam ade gitu judul oh gitu paling cerdik gitu orang mah tau orang nih sih mau saya mikiran jadi mana enggak macam nah masa rogi balas pani ngawitan ngabahas kobala teh kok cap koblu gitu koblu yusta malu fit takodumil mutasili wal muntasili wa yudadu ba'du ari kecap koblu teh dihartikeun sebelum atau saacan gitu nah kecap koblu teh digunakeun takodumil mutasili wal munfasili dina keterdahuluan anu nyambung atawa anu misa anu misa talamun fitakodumil mutasil awil wal munfasil ketersambungan keterdahuluan anu nyambung atau anu misa kecap antonimna kecap kebalikanna teh ba'du koblu setelah ba'du koblu sebelum ba'du seacan gitu. Wakila yusta malas fitakodumil mutasil dua-duana teh dek koblu dek ba'du dipake fitakodumil mutasil dina keterdahuluan anu nyambung wayudodu duburun wadduburun antonimna kecap duburun buat duburun itu. Nah maksudnya keterdahuluan nu nyambung teh saat model kumaha gitu. Model kumaha apa pemakaian kecap koblu teh ayah sabeberaha jenis itu. Fil makani bihasa bil idofati. Lamun fil makani bihasa bil idofati berarti koblu teh dorong makan keterangan keterangan tempat gitu keterangan tempat contoh contoh nak lamun dina dina jamil durus mah dari kobla dari ka imah urang teh saacan imah maneh berarti nu nu keterdahuluan mimitina ke imah urang atau imah maneh itu aku misalkan rumah Mang Wayan teh rumah ieu teh saacan rumah si Emas gitu saacan rumah si Emas kobla eta kobla nah ditambahan bahasa bil idopati ku sabab perspektif jalma nu mandangna bisa wae penggunaan kobla pun beda cek jalma nuti dia lebang dekat itu mah iya teh sahajan itu tapi cek jalma nuti itu kadia mah itu sahajan iya gitu bihasa bil idopati teh perspektif jalma nah kumaha sih lamun urang misalkan nyebutkan pom bensin deket itu deket Canawiyah teh sahajan Indomaret misalkan teh saacan Indomaret cek jalma anu ti kulon kawetan tapi cek jalma anu ti wetan ka kulon mah Indomaret teh saacan pom bensin gitu jadi keterangan keterangan tempat teh bukan keterangan tempat sebenarnya tapi keterangan waktu mana heula nu ku urang dilewatan gitu. Iya, makan. Iya, gorengan saya.
Dan kamane jadi gorengan saha? Goreng mana? Kambuan. Kambuan. Di gorengan mana? Kambang. Kambang. Aduh su. Aduh su. Terang bener. Rasanya. Kamu serius deh nggak? Kedua. Jadi tidak ada koblu atau baru dorok makan keterangan tempat. Semuanya cek arogi fakulun isyaratun ila takodumi jamani kabehanana nuduhkeun kana waktu keterdahuluan waktu nuduhkeun kana dorok zaman. Tapi dina yang ngedurus dina anahul wafi gitu. Makan ada zaman. Dinamakan ada jaman kuat. Jaman itu bagian dari makan. Bukan. Jadi lamun makan, makannya. Makan. Ruang dan tempat. Ruang dan waktu. Tapi di nanahul wapi jaman kuat. Tadi cincin lagi ya? Bukan soal makan, tapi aya ka asup zaman gitu. Dan janten salah leres nama sanes. Keterangan tempat. Gitu. Nah, tapi waktu. Nama keterangan waktu. Apa waktu teh zaman? Nya waktu teh zaman. Makan mah tempat. Makan mah sama. Makan deui eta tempat agung ya. Ya, rasanya lain kok. Saya serius. Dari kobla dari ka imah urang saacan imah maneh teh. Cek urang, dah cek si itu mah. Imah urang saacan imah mah. Oh iya begitu. Jadi perspektif mana heula sih nu di liwatan ku urang. Fi zamani mah pugu, misalkeun Abdul Malik bin Marwan teh saacan Khalifah Al-Mansur atau Abu Bakar teh ngajabat jadi khalifah saat Umar gitu. Keterdahuluan waktu fil manzilati tina kedudukan tina kemuliaan samodel Abdul Malik qobla Al-Hajjaj. Abdul Malik teh saja Al-Hajjaj. Leuwih mulia Abdul Malik bahkan Al-Hajjaj kedudukanna sebab Abdul Malik khalifah Al-Hajjaj cuma jenderal atau wazir gitu. Ustaz Isan qobla Ustaz Yayan qobla Senat. Tapi lebih mulia yang miniti anu disebutkeun daripada anu kadua atau fit atawa fitartibi sinai. Contoh Alumul Huja. Ta'alumul huja qobla ta'alumul khoti diajar ngeja heula saacan diajar nulis gitu diajar ngeja heula saacan diajar nulis eta mah tartib hiji aktivitas gitu al ilmu qoblal qauli wal amali gitu ilmu heula dipasagikeun saacan ngomong jeung beramal gitu. Hujan. Rasa tos iya. Anggar koblu ajeng. Ajeng. Iya. Kadang koblu. Wali isi kurba kubri armin kok. Ingat kenet ya. Kanin kofruk. Rasa tos nangi. Ayah kecap alkobil. Anu arti nate ulang. Kobil habil. Al kobil alladhi yastaqbilu dalwa minal diri fayahuduhu. Nu disebut al kobil teh jalma anu nyang harepan ember. Ti sumur tuluy mawa ember eta gitu.
aya alqabila tu khusus ka nu anas amati takbalul walad. Alati takbalul walada inda wiladatihi ari alqabilatu mah jalma anu nampak budak pas lahirana di urang sok disebut paraji pun baik alqabilah anu mimiti nampak budak gitu tah ieu nama teu leungit yastakbilu nying hareupan nampak sabab aya alqubul aya adubur yang harapan al iya teh yukana minasau ataini kecap alqubul kecap adubur teh mangrupakeun kinayah makna nu kadua tina asau atain dua no dua orang dua ini dua ini alqubul iya harem nu harem lamun cewek eta lamun cowok iya gitu aduh di kamera jadi betul halagok bisa nyebut anji anji alqubul mah nya kintil gitu lah lamun adubur nu tukang gitu. Ya, awal mah eta bandros. Tahu dipanakeun jujur. Jujur dibalikeun dina. Aya akbala yukbilu ikbalan. Si Iqbal teh ka dieu. Iqbal tukang nyemes. Ikbalan. Iqbal tukang bujur. Ya lu pada edit ya aja video mau di download ge aman aman tunggu ke di baik ande siuri lah tadi gitu kan akbala yuk bilu ikbalan teh artinya nyingharep lain nyingharep pungkul tapi atawajuh nahwal kubur nying harep ka arah kubur ka arah orat nu diharep kade lain banget nying harep iya tapi nying harep ka arah gitu ya bisa nasir ya dia kia lah menger mengbak najong tuh kumah irung nying harep kumah irung harep ka arah iya, jadi maksudnya paharep-harep lain iya di dia nying harep banget tadinya gitu. Tapi iya nying harep paharep-harep ayah kan nying harep teh karena satu kangenana itu mah lain disebut akbala gitu da akbala mah atawajuh nahwal kubul nying harep ke arah kubul gitu ke arah iya gitu ke arah kelamin gitu ulang sudah mah lu lanjut nak gunung, lanjut di tukang, lanjut mah terkasar, terkasar. Kamu naya ngomong ke orang di tukang, berarti orang kerjaan. Sampai saya ngomong gitu. Kami di nak gunung kah bayang sak? Keraan, asal usul. Keren gitu kayak gini harus kita langsung cenghal cenghal dia sudah dapat ini pas iya langsung datang pas saat itu kadangnya nanti bagian kamu jadi gambar ayak mukobala tina kobala yukobilu mukobalatan aya takobul takobala ya takobalu takobulan sarua maknana teh ayo kumila eta saakar jeung bawol bawol bawol
Balaya bulu. Balaya bulu. Nyanya. Balaya bulu. Balaya bulu. Balaya bulu. Balaya bakaya biku kau kan. Capek ngai bisa. Balaya kak. Teman tidak balaya kulo kau lah. Bakaya biku. Bakai kok. Mukobalah takob bul. Takobul yuk bilu bagum ba don. Sabagiana ning harep ka sabagiana di mata kobala. Takobala diartikeun silih ning harep muttaqiina ala sururim mutaqabilin gitu. Atawa ayat nuhi jadi surat al-hijr. Amal mutaqabbalan al-qiblah. Al-qiblah teh wajan fi'lah anu mana eta teh masdar hai'ah. Qiblah cara hai'ah kaayaan jalma anu nyingharepna teh siga kumaha disebut kiblah. Ismun lil hali ala ismun lil halati alati al alati alaihal muqbilu nu nyingharep teh kaayaan nyingharepna siga kumaha kan sabari diuk ge nyingharep sabari nyarande atau ngagoler atau nyangkere nyingharep ka ditu kasadaya mutaqiina ala sururi mutaqabilin teh nyingharep silih hareupna teh bari bari no mutaqiin teh nyender bari bersandar gitu bari nyender tah kiblat teh asalna mah nerangkeun kaayaan si nu nyingharep teh ciga kumaha gitu bisa bari dieu bisa bari nyangkere bisa bari nyarande dan yang sejabannya. Tapi diartikeun kiblat teh makna kaduana ismun lil makanil muqobali al mutawajjahi jadi hiji ngaran pikeun tempat anu di singhareupan gitu. Sabenerna kiblat mah ismun lil halati nurangkeun kaayaan si anu nyangharep. Tapi jadi ngaran pikeun hiji tempat anu di singhareupan. Al-qiblat pun aya anu aya maknana teh rihu soba. Oh, angin. Angin timur sabab angin timur cek orang Arab mah listik balil kiblati sabab angin timur maju nate ke arah kiblat ke arah Ka'bah gitu ke arah Ka'bah tah itu bisa bisa masrik bisa coba ilahi soba cap kobila ya kebalu diarti kenampi kobila kobil tu ya kebalu diarti urusan apa ini iu kobila ya kebalu aya takobala ya takobalu takobala ya takobalu diartikeun nampi duanana boga unsur ya padil kenikah duh sawalnya tetangga si padil anu poho takobala lumba. Belum ini benar kan? Eh, ini.
ku pakat soap arep-arep. Ini tinggal aja nopo ini. Aku baru kenalin kuik. Terus jawab. Kecap takobala ya takobalu nuka dituna kobila ya kobalu. Kobila ya kobalu nuka dituna takobala ya takobalu teh. Kobulu syai'in ala wajhin yak tadi jawaban kal hadiyati wanahwiha. Nampak hiji perkara dumasa alasan anu bisa nuntut pemberian pahala seperti hadiah atau jin sami-sama. Ku kecap kobila takobala diterima nate margi barang atau jasa atau usaha anu ditinggal ku jalma anu nyerahkeun nate barang hade jasa hade pagawean anu hade ditarima kunu narimana dibere hadiah ka jalma anu migawe kitu hade pagawean maneh tah ku kecap eta teh geus ditarima tah ku aing barusan gitu. Atau moal mungkin jalma nu gawe na goreng di kobila diterima terus dibonusan goreng ieu pagawean maneh tah ku aing dibonusan kan moal mungkin tah kecap kobila mah aya unsur hade gawe na hade jasa na hade barang na terus diserahkeun ka hiji jalma ku jalma eta dipuji hade gawena hade bla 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 dibere hadiah gitu. Inama ya taqabbalu lahu minal muttaqin tah pagawean na matak ditakobala ku Allah teh sabab bijil ti jalma anu takwa anu gawena hade ibadahna hade anu mana ayat eta teh dina surat Al-Maidah ngobrolkeun dua budak Nabi Adam anu hiji mah tuku bila min ahadihima waram yutakobal min hal akor nah betul ditarima tisi iya mah sabab kurbana ku barang kurbana ku barang anu saaya-ayana malah mah bisa disebutkan terlayak lah dikurbankan gitu. BS gitu atau KW misalkan non sih sayur-sayuran yang buah-buahannya busuk. Tapi anu tuku bila mah ingon-ingon nupang hade na nudi serahkan ke Allah teh atak inam ayat takobalullahu minal mutakin gawe na hade ibadah na hade ditampah teh ditampah hukum ku Allah di sawaban dibere hadiah dibere ganjaran gitu asal sholat gitu kan malah dina Al-Ahqaf ayat 16 ulaikal ladina hum nataqabbal punten ulaikal ladina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu maranehanana teh aranjeuna jalma anu ku kami ditakobala ditampi naona ahsana ma amilu gawe anu paling hade eta gawe anu paling hade nu mutakobalan teh matakan Rasul Allahumma ini as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan teh sabenerna aya harapan amal hade mudah-mudahan Allah terus abdi teh terus ibadah hade-hadena itu tingkat Rasul masih ngarasa bisi ibadah urang kurang gitu taqabbal mutaqabbalan teh dininya gitu. Matak cek arogim fa tanbihun ayat nu tadi ahsana ma'amilu Al-Ahqaf ayat ieu ulaika la ta ayat ieu teh ku kecap ahsana ma'amilu jeung ta natakobalu teh tanbihun an laisa kulu ibadatin mutakobalatan jadi panggeuing teh satiap ibadah teh mutakobalatan ditarima bal inama yutakobalu ala wajhin maksusin
tapi di takobala nate ditarima nate dumasa alasan anu khusus. Lamun tadi alasan anu khusus nah ieu ahsana ma'amilu aranjeuna tos megawe pagawean anu paling hade atawa inama ya takobalu minal mutakin teh mata takobala teh ditampi nate sabab jalma anu takwa anu mana jalma anu takwa mah benar-benar imana benar-benar ibadah nah gitu. Jadi Allah mah yang tukang rongsokan. Tidak asal-asalan apa gitu. Ya Ustaz, anu beranggapan rongsokan mah asli ya. Pas nikah kobil tuh gimana narima saya di sarang gorengnya. Narima dek saya dek gorengnya. Tuh, ayah, kadang-kadang. Tuh, kalau gitu, berarti nusahin aku. Tau, paksaan nanti. Dapu siapa keren. Pertanyaan. Mau apa adanya lah. Apa kan orang mah nyaksiannya. Sama me akan teh. Si hus penduaan langsung. Siap, cenah mau budak bapak ke surga. Salah, cenah pertanyaan. Kurma siap ngajaga tina neraka. Namun kasur kamu udah nggak pasti. Cara ikan tuh. Radikal. Radikal. Jadi kut kobila kuta kobala ada penerimaan, ada kerelaan, ada ridho jeung al isabah di jerona. Ridho jeung pemberian ganjaran gitu. Itu yang pemberian keajaran ayah kubalah ngagambarkan kapalah ngajamin bertanggung jawab gitu. Sabab kapalah aukadu tak kobulin atau aukadu kobulin dengan saukur diterima terus dibere ganjaran tapi urang ngajamin sakabeh kahirupan lah gitu. Patakafala Jakaria nampak Maria. Jakaria nampak Maria kecapna kumah. Dam. Patakobalaha rabbuha bikobulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakaria. Tah ku kecap kafalaha teh dengan ukur nampak ukur. Tapi bari jeung ngurus, ngurus pakeana, ngurus katuangan, ngurus sagalana termasuk ngurus pendidikanna gitu. Termasuk ngurus pendidikanna. Tah kiplun teh beban. Nya beban tanggung jawab, jaminan gitu. Menanggung. Tah patakobala ha udah rompu ha jadi beban dan beli koplok buka koplok ini koplok baik kan jadi si koplok si beban si beban kabung berat nalika Hana istri Imron nadarin budak anu dikandung teh bakal muharoron bakal non deka bakal di non diwakafkeun gitulah yang ngurus Baitul Maqdis lamun dina eta yang ngurus Baitul Maqdis ngarep fataqobala harobuha biqabulin hasanin teh aya taqobal di dieu yen nadarna hanah eta pagawean anu hade sok sanajan budak anu dikandung teh teu jadi lalaki tapi awewe angger masih kena di dipasrahkan jadi muharoron nungerina bikobulin hasanin kuduna jadi maful mutlak tapi nahan teu bitakobulin hasanin tapi ku bikobulin hasanin lil jam'i bainal amro ini takobul teh tataroki fil kobul tingkat nuleuwih luhur tibatan kecap kobul ari kobul teh yak tadi ridho wal isabah gitu. Allah nampi na ridho, Allah nampi na seneng barijeng, nga masihan pahala kah?
ibu na Maryam gitu, ka ibu na Maryam. Nu tadi Allah sururi mutakobilin teh bisa wae ning hareupna teh imma bidzati secara zat, secara fisik pangharep-harep teh. Wa imma bil iya inayati wa tawafuri wal mawaddati. Bisa wae silih hareupna teh fisikna mah teh silih hareup. Tapi aya kepedulian ka jelema eta. Aya kadedeh ka jelema eta. Eta teh geus geus takobala, geus mukobala, geus takobul. Jadi kobila teh ada unsur-unsur eta gitu. Aya mawada, aya tawafur, aya inayah, aya kepedulian. Malih mah dina surat Al-Hijr ayat 47 disebutkeun wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururi mutaqabilin. Ke di surga kami nyabut kadengkian ti hate-hate maranehanana tapi ka maranehanana jadi ikhwan ala sururi mutaqabilin anu di luhureun kasur di surga teh mutaqabilin silih jeung hareupan. Bukan saja silih jeung hareupan fisik tapi ku sabab kadengkian geus dicabut terus ku Allah jadi ikhwanan, ku mutakobilin teh lain fisik doang, kepedulian ada, sok sanajan teu diharepkeun, kadedeh aya sok sanajan teu diharepkeun gitu. Tak terlepas tina unsur-unsur eta gitu. Timeme ku bahasa nu di awal logika eta gitu. Kecap qabilah ge tina qabilah yak balu. Artina al-jama'atul mujtami'atu allati yakbalu ba'duha ba'dun. Hiji masyarakat anu individu-individu nate narima silih narima narima norma narima norma na narima adat na narima kebiasaan na aya ridho kana pasti eta teh bagian tina lapis masyarakat urang. Oh, kalakuan anak itu kieu. Ya lah dia. Lemah dia. Tadi tambahan ku biasa Ewelen. Tambahan ku Edward William Land. Maaf. Kecap. Kobi layak balut teh. He took, received, or admitted willingly or with a probation. Jadi kecap qabilah mah aya willingly gitu. Willingly teh nampakna teh dengan sukarela, dengan senang hati. Aya probation. Aya persetujuan gitu. Qabilah aya persetujuan. Akbala alaihi maknana teh he show favor to him. Dia menunjukkan kebaikan hatinya kepada dirinya gitu. Qabila teh maknana positif gitu. Saka paham abdi mah maknana positif gitu. Tidak paham abdi mah. Itu bila tambahan dari dia koblu teh manana before saacan contradiction of ba'du beda jeung ba'du bisa nerangkeun katerangan of time and as some say of place also gitu. Tapi kadang mah nerangkan keterangan tempat gitu and of rank or station manzilah teh ya manzilah teh ya qabul favorable reception penerimaan dengan kebaikan gitu acceptance approbation persetujuan inclination of the mind gitu
aya kesukaan dina dina pikiranna aya kecap ala fulanin kobulun maknana teh ida ahabahu man ro'ahu kecap si eta mah boga kobul artina teh nu papada ninggal si eta pasti we cinta cinta si eta aya penerimaan aya good lines aya beauty aya grace rahmat aya kamline aya molek indah pleasingness aya kesenangan gitu jadi ku nampana teh lain nampak secara sembarangan lain nampak secara kapaksa gitu tapi nampak dengan ketulusan narimakeun naon wae cinta senang narimana gitu anu nantinya berbalas gitu berbalas ka maneh nanti jadi hati jadi naon tak kecap kublah maknana nyium tina kobala hari nyium pan harep-harep gitu tetap apalah ya nyium itu kan isi gitu ke nyium itu kan nah nyium itu kan lah di bujinya lah salam buat yang kene dan kublat al kublat amal kubul.